Para mitra sadaya, wilujeng tepangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbebrahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para wargi sadaya karangan wa Tatang, ayeuna nincak bagian ka-8. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga para wargi pasasmita gawenangan ngamak jeung ngamak pada malana teh ieu. Ieu pama masasmita pada malana. Pasasmita sesentak puguh we Musa ngarenya grada geumpeur. Gancang nyirili ka tukang cengkana cangkir bekong paragi manehna nu nangoh dina luhur meja leutik meunang umah. Tidinya sirili ka kamar makan cengkana teko tuluy dijingjing ka tengah imah. Bari harita hadatna deg-degan reuwas. Harita Musa duka sadar duka henteu. Nganu jelas manehna reuwas keneh tas disentak kunu jadi dunungan. Can cangkir bekong dituna dina meja hiji deui sabab kursi di tengah imah teh aya dua setel. Curulung Musa nyicikeun cai tina teko kana cangkir bekong, ampir leber da puguh leungeun ngaleper. Amang uji mangga nyangakeun cai teh asu. Musa ngabejaan ti ditu nama para mitra kadunungan. Gilak pasasmita malik anak breh nyampak bekong luhur meja. Nyaan alus. Alus euy mani lucu ari ilaing. Lucu kumaha amay. Sakrupi-rupi amay. Tika bungkul ge sakieu ka kabuktosna abdi mah amay. Tapi kana pilucu euy. Wih bodor lucu amay. Musa kalahkah seringa hehe disangka dunungan nengah reyan. Dasar manusia gebleng sia. Ngahina si lain kaing. Ngahina kaing sia ni tanginum geru gitu. Teuyahana ker kadunungan gitu peta. Ngareken ka entong kudu lolodok kana cangkir bekong. Si jabring sia. Pasasmita amek aturet ibu Maryam ngareret sarta nyarita. Cing atuh Musa ulah disiar teuing piomongeun teh maneh mah nya. Disiar wae pidorakeun teh atuh ngadonyicihan cai kana bekong maneh. Ya ieu kaluh amuing amuing. Punten amah duh punten we 1000 kali punten paralun kana kasuhun amuing amuing. Sanes dihaja amah ih sanes. Terosan kebajut gelas na atuh kalah kana bekong. Masyaallah paralun paralun. Musa kakarang ngareret kana bekong gancang dibawa ka tukang bari ngaleper leuwas. Telila norojol mawa gelas geus meunang ngeusian ku cai herang. Mangga nyangakeun awas. Awas ya. Lamun sakali-kali deui kitu peta diusir deuleu. Gek pasasmita diuk tuluy nginum da pugu nyahanaang. Sedang nu jadi anakna mah ditongongan keneh can ditarik can ditakon. Kojengkang ibu Maryam nyamperkeun gek diuk gigirin pasasmita. Kudaon si Bardi melengguk kue gitu. Kawas anu kuleun ibuna. Pasasmita kakarana nyakeun. Nyata bieu teh tah cacarita ka abdi manehna boga maksud. Boga maksud naon rek kawin? Bardi pindah ka dia tu diukna heung nyarita nu bener ka bapa maneh. Ibu Maryam nitah pindah ka Bardi teu hararese kojengkang jang Bardi ngalengkah. Gek diuk ngareneng jeung ibu Maryam inungna. Sedeng jang Bardi can wani nyarita angur luk we tungkul. Pok atuh caritakeun Bardi. Mawi kieu ama langkung dipayun mugi ama teu janten rengat manah benu kalbu. Manawi abdi teh bade gaduh cita-cita ama tumali kitu. Mugi ama kali ibu ngawidian kali ngadorong ku doa maksud abdi teh bade ngalaksanakeun pertikahan ama Bardi nyarita semunga geter. Geuning. Leuhung ilaing geus gede hate, geus tawakal. Make aya niat rek kawin sagala. Kasih Rukmini teh anu dimaksud ku ilaing teh. Pasasmita neuteup seukeut semunu beureum. Ba bari amek. Sumuhun ama ka Rukmini. Ka anak Sidarta. Si aki-aki congcorang murus. Si teu gableg ka kenyos. Si eueuh ka gableg. Yeuh Bardi. Nasi lain tengah denge atawa naha notorekeun maneh kapan dewek geus sababaraha kali ngomong ka ilaing deui ulah sok datang ka imah Sidarta si aki-aki cacingeun ieu jodoh-jodoh imah aya rek ngawin ka anakna
Rek ngarah naonana ari siang ngawin anakna si Darda teh, ha? Di arah rupana teu goreng patut-patut acan. Di arah pangartina teu bodo-bodo acan. Sok sumawona di arah kagablegna mah teu malarat-malarat acan. Yeuh, Pardi. Mun maneh jadi kawin ka anak si Darda, moal make tataunan sabulan kaduana. Sileng ripuh. Ripuh deuleuh, Pardi. Boga rejeki sakitu sakieu ludes. Ulah-ulah maneh burucun kali calana hiji deuleuh. Baju hiji lesot mani. Sateu mijahna ge lauk kasaatan datang cai pasti kana mijahna. Nah di dunya ieu teh ngan anak si Darda wae. Ngan si Rukmini bae kasebut awewe teh. Loba keneh pabalata keneh awewe mah Pardi. Hayang kanu beunghar teu kurang, hayang kanu geulis teu sepi. Hayang kanu baheno nu demplom teu tawong. Nu ponok-ponok teuing pikiran teh, nah ponok-ponok teuing pikiran teh. Kawas nu teu kableg deuleuan we. Kawas nu teu boga pamili. Kawas dunya ieu sarubak daun kelor. Eueuh deui awewe, eueuh deui awewe. Lain eta geulis atawa demplom jeung mini teh. Aya-aya wae. Aing mah yeuh sakali teu panuju, tetep teu panuju. Maneh hayang ngawin ka si Rukmini. Aing teu rido teu suka boga minantu ka si Rukmini. Karida. Pasasmita beak bersih dadas koredas nyeksikan Jang Pardi. Anakna kalawan ngahina beak kadaek kana harkat darajat panji Rukmini jeung amabana. Nuka telah Mang Darda. Kartos ama malih. Langkung tika harto sakumaha cariosan aman anu mae sareng abdi percanten seueur kene istri tekirang kunu tegep rupina tekirang kunu palinter tekirang nu cekap ku perkawis salia dunyana aing abdi moal tiasa robih deui tujuan moal tiasa ngalih deui pipilihan pilihan tetep abdi bade ngalaksanakeun maksad abdi dan abdi masih dosa ama tema Jang Pardi tapi sirahna tetep melenguk siga nu seram ningali sorot panonu jadi bapa. Kelanan. Kelanan na dewek teu salah dedengian. Bieu si laing nyebutkeun tetep rek ngalaksanakeun maksud. Nu hartina si laing rek terus ngawin si Rukmini. Sabab sieun jadi dosa. Bener bieu si laing nyarita kitu? Pasasmita bari sirah rada didengdekeun. Leres kitu pisan nu bisa ngemengkeun ku abdi teh ama. Pami abdi ngagagalkeun harepan tangtos janten dosa. Pardi. Nah make sieun dosa sagala ari maneh. Aturan saha, aturan ti mana lalaki atawa awewe ngagagalkeun harepan rek kawin make jadi dosa sagala, ha? Nah silai ngadenge omongan batur. Nah aya dina Qur'anna, dewek geus seubeuh yeuh loba pangalaman dewek teh. Legok tapak genteng kadek geus ngalaman kaayaan jaman sakitu puluh taun can pernah ngadenge nu ngagagalkeun kawin jadi dosa deuleuh Pardi. Eueuh jadi dosa. Lamun aya manusia nu ngomong kitu yen jelema nu ngagagalkeun harepan rek kawin matak jadi dosa, bejakeun saha jeung urang mana manusana. Asana teh ngalilieur sorangan teuing si Pardi. Make boga rasa sieun jadi dosa sagala pirage ngabatalkeun kawin jeung aran si Rukmini anak-anak aki kawas congcorang murus. Pasasmita ngorejat nangtung tuluy lajag lejeg bari ngagandongkeun leungeun. Sakali-kali tutunyuk kana jadi anakna, meni bentik-bentik we curukna teh nunyuk kana jadi anakna, kilak malik nongongan. Janten kapala ama teh kedah dibatalkeun kitu. Heeh. Teu kurang teu leuwih maksud jeung kahayang dewek kitu. Kitu pisan kahayang dewek. Pasasmita nemalana teugeug bari tetep nongongan Jang Pardi. Mangga kapala ama ku abdi bade ditolak nang tetep abdi bade ngalaksanakeun maksad. Pardi tetep boga pamadegan nu teu bisa dionget-onget deui. Atuh puguh Pasasmita jadi nafsu kilek malik sarta nyentak bari ngagebrag meja. Wat bangka warasia tebiha pokna Ibu Mariam ngarenyag samalah Musa ge nukeur ngadedengikeun di kamar makan kuat kangarempon kalawan ngagerendeng pemuing-muing dileca
Biasa ngadingi gelap salesir we aing mah heuh. Gelap tengah poe ring-ringan. Wing lamun teu kalangan ku kulit. Kana pasti we cungcurungan ni si amuing ngaceleng temenan. Biasa ngadingi suara barakatak sena atawa suara dur sasana aing mah. Nyan paur we alamatan di gulina hunduh. Ya, Pakde. Sakali deui tewek nanya ka ilai. Rek dibatalkeun kawin jeung si Rukmini. Narek diteruskeun. Pas Sasmita nanya kana pamadegan Jang Pardi. Acan ge Jang Pardi mere jawaban torojol adina. Nu katelah Nyi Aminah norojol ti kamar kalawan milu cumarita. Bios atuh mama ari Kang Pardi keukeuh peuteukeuh palayeuna ka mah ka si Rukmini. Tong dipona karaos enteng abot nama mah moal karaos kunu sanes panginten ama. Ganeng si Aminah. Montong pipiluan siya bolon siya mah. Rek mang menangkan kalancik siya siya. Aya we umate ngadon ngahatean tebalik dulu. Pas Sasmita malik muncereng kanyi Aminah anak nanu bungsu. Jawab siya Pardi. Jawab pertanyaan ti dewek tadi. Benar siya. Sikinu teram siya. Ngomong nubalik siya. Ya siya teh bisa ngomong dulu. Mugi teu janten bendu ama rupina kamu abdi mah moal tiasa dirobih deui tetep bade ngalaksanakeun permaksadan. Yo sangempari paosna nikah enjing pegat sonten ge ama utamina mah nyaosan kana janji. Jadi hilaing tetep rek ngawin si Rukmini. Terus ama seug. Seug ari ilaing geus gede hate giling pikir geus rek teu nurut kudu jadi kolot. Dewek moal ngahalangan, moal nyarek nganti sasarat poe ieu, jam ieu, menit ieu, detik ieu si laing montong nete-nete deui ka dieu nyingkah ti dieu deuleuh. Nyingkah. Bener-bener pas Sasmita tegas jeung gurat batu. Luas musir nu jadi anak ngan teu pokwe, moal ngaku deui anak ka Jang Pardi. Kutu satujuna boga minantu ka Nyi Rukmini dumeh eueuh kaboga. Ari katamah-tamah pas Sasmita ngarasa panas. Gemes kumang darta. Dalamun kitu teamah ngunek-ngunek tina pasal baheula kungsi patelak tina alatan ngadu hayam jeung ngadu langlayangan. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Para mitra sadaya, aya caritaan kitu tinu jadi bapa keur Jang Pardi lain ngarasa sieun malah ngajengkat asup ka kamar ngawadahan pakaian kan atas. Balenyeng init duka rekamana boro-boro kabebeja teh akan jadi indung malah teu ngareret-reret acan. Sanggeus Jang Pardi rada jauh ti imah deregdeg Nyi Aminah adina ngudag. Atu Ibu Mariam indungna ngorejat sarta nyirili ka hareup bari ngagegero. Aminah. Ibu Mariam teu sirikna gegerewekan. Tapi nu digegerona mah teu ngareret-reret acan terus nyusulan ceukna. Bari harita Nyi Aminah mawa rok sasiki. Keun bae ibuna antep. Rek nuturkeun lanceukna sugan. Keun antep hayang kabawa sangsara meureun. Pas Sasmita geus teu ngarasa hariwang, teu ngarasa melang kunu jadi anak awewe ngudag lanceukna. Musa. Ibu Mariam ngagegero badegana. Gian. Musa kesit nemalan bari nyampeurkeun ka hareup. Pok nanyakeun. Bejai pikeun naon Ibu? Cik atuh itu Aminah nyusul ku maneh tu gancang sina balik deui bisa terus nuturkeun si Pardi buru-buru. Ilah panas salami angkatna Ibu. Bieu acan 10 menit gancang kali tu buru bisa ka buru jauh. Tengara rese Musa init leumpang nanggegedi grek nyusul Nyi Aminah. Tapi Musa sajeroning keur leumpang hatena mah gegerendengan. Duh, amuing. Meni jol ieu aing mah. Nyariksana teh teu sepuguh lanceukna badagong aingna belenyeng di adina mabur. Heuh, aing mah. Kusakieu we ari jelema di bawah perintah teh amuing. Hah, ka mana cenah atunya jalanna? Disusul ka beulah kenca sok sieun ka beulah katuhu. Disusul ka wetan sok sieun ka kulon. Disusul ka kaler sieun ka kidul. Aduh, ka mana atunya?
Cing atuh para mitra kaum dangu, nu saratia bantuan ieu mamang. Mamang amuing nyusul putra dunungan engalan para mitra lah. Bantuan milarian bilih anu kadinya tah. Bilih nyamina kadinya punten wartos sering ka mamang ieu. Alah siarkeun mina radio kitu. Ih aing mah. Heuh kalah ngareneng geuning para mitra mah. Eh mang atuh nujungan darangmu ke dongeng atuh tong. Ih tong kaganggu sing jongjone tu para mitra. Mendoakeun we si amuing bade nyusul putra dunungan mugi-mugi singkat susul kalian tiasa ke Bandung nih wangsul sing gitu lah. Aduh itu gening keur areun tu dilebak untungnya areun heula kitu gerentes hate mangusa lempang beki gancang memangnya hari tajang pardi kasusul kunyi Aminah adina samalah keur tinjaran teng sisi kebon. Min tong ngilu ka akang min bisi ama ke ama kamina jung geura balik ka ditu. Kan akang adalah laki, pokoknya doakeun akang kubina. Sing aya dina kasalametan kalawan bisa patepung deui. Jang Pardi ngajujurung nitah balik ka Nyi Aminah. Moal Kang abdi mah moal wangsul, teras ngiring sareng akang ah. Abdi ge hoream mah aya di bumi teh hoream nguping cariosan amal sakudak sakedik ngan benu wae tu da. Nyi Aminah mugen bari ngajanggilak sigarek ceurik. Para mitra sadaya di dieu. Namina murang kalih teh teu kaasuh kudu jadi kolot. Di mana kolot kalakuan jika juragan Sasmita nimulkeun ka budakna teh kitu para mitra. Broken home deh. Tepang didik teu jadi kolot, kolot ngan saukur amek gawena rek kumaha atuh budak rek nurutna. Rek iraha riung mumpulung antara kula warga, antara indung bapa jeung anak teh para mitra. Teu aya pisan kesempatan da ieu mah pa Sasmita datang ngambek nyarekan kitu jeung kitu wae para wargi. Ieu hiji conto. Hiji pihal piuntingin bikin urang. Gening memang hati urang de para mitra boga anak dipercanten kunu maha kawasa. Urang reis dipercanten kunu maha kawasa kudu ngapi ngajari nu jadi anak gitu. Titipan para wargi etate anak teh kudu diraksa di jaring ku urang, kudu dibere ilmu ku urang. Atuh cenah teu bisa urang ngadidik, serenkeun ka ahlina. Dina bidang ilmu naon teh pengetahuan umumna serenkeun ka sakola. Namung aya atikan mah bade. Moal nya urang teu bisa ngatikan jadi anak mah para mitra. Soal atikan, soal eta cenah soal ngaji, diajar ngaji serenkeun we aya ustad. Ngan ai soal atikan mah didikan budi pekerti mah moal nya urang teu bisa ngadidik jadi anak. Lantaran para mitra mercayakeun teuing ka ustad, mercayakeun teuing ka guru di sakola, ai ku kolotna culaur mah anger budak kalah beuki badagong kitu nu mawi. Janten tugas hiji kolot kacida pisan naon teh nangtuskeunana ka hiji murang kali. Ai kolotna culaur mah teu bisa ngadidik gawe ngan ngamek we. Pade Mama Sasmita. Mana budak rek betah aya di imah atuh para wargi sadaya. Moal betah budak aya di imah anclongan-clongane ka babaturanana meureun kitu. Namung upami naon teh wijaksana mah kitu. Pami urang bijaksana ngatik ngadidik nu jadi anak. Insya Allah para mitra budak teh narurut. Insya Allah budak narurut. Lantaran urang ngagunakeun kawijaksanaan. Bijaksana urang. Di dieu urang kudu naon teh landung kandungan, lahir aisan, nulis jejer liat tali. Teh di dieu para mitra sadaya. Ieu geun di dieu ieu geuning kolot baheula nyebutkeun kudu landung kandungan lahir aisan cenah barudak kudu leuleus jejer liat tali urang ge tah sarupateun di dieu para mitra sadaya dina ngoning ngatik ngadidik nu jadi anak. Ai soal bangor mah da biasa ai budak atuh para mitra soal bangor mangan di mana urang ngadidikna leuleus jejer liat tali landung kandungan lahir aisan. Insya Allah para mitra sadaya budak teh moal mangprung teuing kitu. Lamun dikerasan budak ya mangprung mode Jang Pardi pan kalah ka ngejat dikerasanna kitu. Di dieu leuleus jejer liat tali ieu para mitra sadaya babasan. Leuleus jejer liat tali landung kandungan lahir aisan ulah getah sarupateun. Memang para mitra di dia ku urang ku dikoreh na tema nga ngaso heula ngaso ngaso.
mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga para wargi, Nyi Aminah harita teh tedaekeun dititah balik Kujang Pardi. Kalah ka harita para mitra Nyi Aminah mugen bari ngajanggi laksi ganurek ceuri. Teu naon rek milu jeung Akang gemin ngan engke di mana Akang geus ngahiji rumah tangga jeung Rukmini. Hayang wayahna balik heula cik ka ditu. Ke di mana Akang geus kawin, yu rek nuturkeun Akang mah. Jung da bageur binah make ku Akang dibere keur jajannya. Jang Pardi ngolo di palar Nyi Aminah daek balik deui. Moal Kang ngawangsul deui bade teras ngiring ka Akang. Pami Akang teu kersa dituturkeun ku abdi biasa abdi bade ngejat we kana tebi. Temal Nyi Aminah anggur nyeritakeun rek ngejat atuleng Jang Pardi ngahuleng ngarasa bingung. Dibawa kumaha sabab manehna ge can puguh. Nu baris dijug-jug ari teu dibawa sok sieutnya adina kabur. Nu tangtu matak ngaganggu-na kana pikiran. Waktu Jang Pardi keur ngahuleng guru tak Musa badegana nyamperkeun bari haruhareho. Gilek Nyi Aminah Malik sarta nanya ka Musa nu keur ngahega. Ari Mang Musa rek ka mana ngadon ka dieu? Aduh. Aduh. Sumun amuing. Amuing Nyimas, Mamang. Mamang ti amuing. Nyimas. Mang Musa anggur amuing-amuingan. Nu bae gomong teh Mang Musa ngan amuing-amuingan wae. Rek mana? Nyi Aminah bangun amok. Aduh. Aduh. Ulah sisindak nyai lah kumaha upami Mamang sawan. Aduh. Mamang jadi biwara ngapa berik sebenernya. Ngabarik sahaja ngabarik sagala. Sun ngabarik Nyimas. Kunaon mak yang ngabarik abdi sagala. Oi, sumun. Maksudnya mau dipiwara nyusulan. Kutuang ibu Nyimas eh. Engga muli sebenernya dikitu. Tunggah kamu kan urusan abdi mah. Ini udah balik kali itu, wari bejakin ya, ke abdi mah ada mah teka susul ya gitu. Nyi Aminah kalah nita balik ke Mang Musa. Aduh, Nyimas itu gelis. Mesti khawatir sih ke Mamang Ucu lah. Kiku mau pami Mamang di sisilan kutuang ibu, sisilan kutuang rama. Sok Ucu lah, nunggelis. Udah mulih dia ke bumi, wios tuang rakamah ada pamaget Nyimas. Sok ingat Ucu lah. Apalagi diakep kayak ku Mamang. Gak bolonnya mah kayak diakep segala. Nyimas baeun para mitra Nyimas Aminah. Aduh, pabih cekir saya diakep, mangga tuh angkat cepayun. Oh, maksa Mang Musa teh, maksanya maksa. Nyi Aminah nyokot batu segede perup tuli di amang-amang. Atu Musa pupurungkutan asabak-asabak sirana ditakol ku batu. Aduh, ya ngamuing, ngamuing. Ampun Nyimas, ampun. Ampun Nyimas, ampun. Nah, tuh makai maksa kudu balik. So kali tuh gara-gara ini. Bejakan teka susul gitu, duka kamana los, nah abdi mah gitu. Yuh janjan Mamang teh, kada Mang Sule nyali lah Nyimas. Nya, sabab abdi mah rek nuturkeun jadi lancek. Mah enggak Mamang Wang Sule Nyimas tenging kedah diajabkeun heula ku Nyimas atuh di kabumi. Nih, dasar jelema beureu nya. Minta diajabkeun mah sarua ni tah balik atuh. Teu bisa Mang Musa. Dia mau balik deui ka imah. Soal itu geura ini tadi tunggukeun mah bisa. Abdi na amak kayak buru-buru ini teh kitu. Yuh, abuing, abuing mangga Nyimas. Mangga abun deui. Ku jadi senja, ku jadi sentor we imah-imah. Kayakeun wadak tengal kalongeun we si abuing ayeuh. Musa gegeren dengan sorangan bari terus ngalewas balik deui. Kumaha tu min? Jang Pardi nanya deui ka Nyi Aminah anu keur mencerong ka Musa nu geus lapat-lapat. Mohon kitu wae Akang mun teu kersa dituturkeun ku abdi mah wios, abdi mah bade mios weh nah. Ka mana wae nuturkeun hidung suku? Téma Nyi Aminah ngajang gilak deui. Nyari kitu mana mah tu bisi kabur poek di jalana. Jang Pardi eleh deet kapaksa adina terus dibawa. Bari hatena mikir kudu kamana anu baris dijungjung. Akhirnya Mang Jang Pardi ngajungjung ka imah Mang Darta pimini tohaeunana. Ari tepi kanu dituju ari reupoek da puguh di jalan keneh oge geus reupeupan magrib. Kalacak Jang Pardi jeung Nyi Aminah arungah katepas kalawan Jang Pardi pupuntenan. Punten, punten. Mangga di jero aya nu nemalan tayalian Nyi Rukmini anu harita keur nyadiakeun sangu jeung deungeuna. Sabab Mang Darta bapana rek dahar ta solat maghrib. Kulutrak Nyi Rukmini ngalantulak ka panto sarta panto dibuka. Ih, bening Kang Pardi meni wengi-wengi Kang. Ari eta saha? Nyi Rukmini neges-neges ka Nyi Aminah sabab acan sidik. Pun adi. Nyi Aminah gitu? Mohon Aminah. La ilaha illallah panyanten teh saha? Sok alamat Nyai. Nyi Rukmini mundur rebus Jang Pardi jeung Nyi Aminah arasu. Damang Cece. Nyi Aminah sasalaman. Pangestu Nyai samulina kumaha?
Alhamdulillah waktu si Iman Cece angkat kemana ini bisa emang berantus karulem. Dia aja nyai. Tema nyiruk mini bari nulakan di panto. Teli lama oya norojo di kamar kalawananya ke. Ayah saha nyai. Ya Kang Pardi serang Raina mak. Uluh, uluh. Eta nu gelis keras serumpahin gening. Wengi-wengi kumaha daramang gelis. Pangestu bae masa mulina kumaha. Aya berkah geulis mah ngaling emang aduh. Mun asa ngalarimpen ibi teh ucu, teu disangki-sangki bakal kasumpengan nu geulis. Mah oya meni marahmai geuk diu. Ari nyiruk mini harita merenkeun heula sangu jeung deungeuna nu ngajagrag di tengah imah sabab aya sema. Torojol Mang Darta norojo tas salat magrib di kamarna. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Sakumaha nu kauninga para wargi harita para mitra sadaya Mang Darta norojo tas salat magrib di kamarna. Har geuning aya si Ujang jeung si Nyai. Mohon bah téh Ajang Pardi bari ngareret. Mang Damang nyamina sasalaman. Pangestu dina waktu si mah geulis. Sanes ku kitu meni wengi-wengi teuing aduh ka dieu téh Nyimas. Mohon Mang, nyamina ngagelenyu bari rada tungkul. Marulih ti mana atuh Ujang téh ngahaja wae ka darieu? Mang Darta ngareret ka Jang Pardi. Ngahaja wae abah ari maksan mah ti siang keneh nya kitu wae aya kapriyogian heula. Ari name abdi bade mios pisan, ieu pun ading ngadunturkeun dicarek-carek kemaksa wae ngiring. Ah, atuh sawios aduh naha? Mun Ujang wios naha da kana sanes mah moal kersa ngiring atuh. Malih Kang Ema mah bingah nu aya kasumpingan ku Nyimas téh mangkaning. Ti kapungkur keneh hoyong tepang ayeuna kaleresan ka dieu pisan. Bi oya mahiran kana caritaan Mang Darta salakina. Nyarak cai atuh Nyai Kang ieu anu si geulis. Nuju yeuh ge emak ka sakendapna. Wios atuh bi ulah ngarepotkeun. Ngarepotkeun naon ucu? Mung nyakitunya di dia mah kieu geuningnya geulis meni matak pika isineun abong kena di mama teh kagaduh. Kuda kumaha tuh bi? Téh Mani Aminah torojo nyeruk mini mairan cai dua gelas jeung opieunana seupan cau jeung kulub hui kamayung sesa tadi beurang nyuguhan Ki Encon. Sareng naon atuh ngaleut teh euis? Ah cucu mah meni ngarepotkeun pisan geuningnya. Teu euis teu ngarepotkeun mah nyangakeun. Kang mah atuh Kang Mangani, Jang Pardi para mitra nemalan rada alum, da puguh hate ke pajurawet. Hari itu tas sanak akang nyeruk mini nunjuk kana tas deket lawang, mungunyai diisi ku bubututan. Téh Jang Pardi bari ngarongkong tas diisi ku pakaian. Mang Darta jeung Bi Oya pamajikanana silih reret. Rupina mah tos angkat-angkatan tebi Ujang téh nya. Tanya Mang Darta ngareret ka Jang Pardi. Ah, henteu bang aja we bantun ti rorompok. Geuning ngamunya anak angean sagala Ujang. Bari angkat ka mana atuh? Sabertos nu bari angkat-angkatan tebih kalain bari wawartos heula ka dieu. Mang Darta rada curiga timuruna Jang Pardi rek nyaba jauh atawa rek ngadon usaha. Moal ka mana-mana bang aja we ka dieu. Insyaallah engke disangakeun sanggeukeun ku abdi. Bade karulam di dieu panginten abahna sareng ieu si Eis. Bi Oya mairan kalawan nepak kana pingpingnya Aminah nu keur tungkul bangun lunggu. Ah, nah leres kitu bade karulam di dieu Ujang. Mang Darta nanya deui. Manawi pareng bah mung ieu pun adi ngorong ngadon ngiring ka dieu. Aduh sawios na ari tuang rai teu ngaraos lingsem mah. Ngadon kulam di dieu sung di tempat sakieu bututna. Hay abahna saena mah atuh sakantenan sareng Jang Pardi. Kali eis taruang heula kali tu wios daya rencangna oge. Mun abah tadi tos disayagikeun ku abdi di dieu. Mun kabujeng Kang Pardi sareng eis sarumping. Name ku abdi di ieu dibantunan deui ka pawon. Jalan isin aya tamu coet ngajagrag di tengah bumi. Oh, sok atuh Ujang lah. Eis sakantenan sareng abah urang taruang sok bawa barang urang berjamaah.
So eh nga ucu keun bae lah. Karo sama lagu ang oge laukna ge seueur pandidi tu sanes. Waktosna sae parawargi sadaya. Leuwih ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati.